hiji kalayan syukur urang sangatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos mamparinan pirang-pirang nikmat ka urang sadayana. Salawat jeung salamna mugia salamna dicurahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge dina raraga milangkala anu ka sataun anu diselenggarakeun ku Tunil Sunda channel. Alhamdulillah wa syukurillah kalayan Teteh Wancin Mustari nincak mangsa utama dina dinten ieu khusus dinten Minggu kaping 18 September 2021 anu bertempat di kawasan Puncak Bambu Simkuring Sarengrengan di atas nami Tunil Sunda. Mahaturkeun ngawilujengkeun milangkala anu ka sataun. Tukituna timpah rebu nuhun naksa ketika bingahan kepada penggemar, kepada pendukung anu parantos ngiring ngarojong ngadukung ku berdirina Tunil Sunda. Mudah-mudahan jerih payah rekan-rekan sadayana ima tanagi emutan harta banda nutos teu karaos aina nincak anu ka sataun. Mudah-mudahan janten ganjaran ku Allah Subhanahu wa taala. Harapan simkuring mudah-mudahan Tunil Sunda anu digeus diwuwuh ku rekan-rekan wargi-wargi seniman. Mudah-mudahan lulus mulus barokah salamet sapanaja dina kanan kalayan pamudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin panghijabahna kalayan pamudah-mudahan dipasihan keselamatan dipasihan kelancaran. Oke rekan-rekan sadaya wabil khusus para kru para pendukung aya dina pandang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur ti simkuring wilujeng milangkala anu ka sataun. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kajian murid pesugihan lain itu dina acara naon sih teh? Acara naon? apa nih teh milangkala Tunil Sunda. Oh cek ieu nama ulang tahun merenya. Birthday Happy birthday. birthday ulang tahun. Aduh. Tapi nya seperti kieu gitu. Kalau kajian nurek pesugihan. Tapi tenan naonnya resepnya. Ya tenan naon. Dengan orang mah naon lah. Ieu meureun Nyacapkeun ucap kumaha kitu teh? sanes Yang kitu sana sancapkeun ucap dah. ageng paniatan. Tah eta bener. Hari niat nama meureun teu kurang teu langkung. Syukuran ka Allah. Ya, Wirehna terus teh karaos panginten Tunil Sunda ieu teh pas dinten ieu teh nincak anu ka sataun. Nya. Hitung pangeling-eling yen urang teh gitu. Ya. Berarti dinya teu lepas pengorbanan, teu lepas perjuangan. Namun panginten ku kersaning Allah sampai saat ayeuna udang sataun masih tetap eksis, masih tetap berjalan seiringnya dengan waktu pangintenan sok sanos kondisi situasi ala kadarna. Dan panginten aya tujuan nama syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah nepi ka detik ayeuna teh masih kena berjalan. Nah, Ngeureuy sok sanajan bari pateuh. ieu ge hayang ge duka kumaha. Kan ieu teh ya nya ai kadahna mah Kang Yoman aya. Nya sadaya kru kumpulnya. Ready aya. Palurah Nandang aya, kameramen, editing, Ya. komplit, terus Wah sabun. jadi 8 malah pernah bebarengan. Ya. Nyamung ayeuna aya di Pertabunan Channel. Iya. Kang Wo, Asepnya. Asep. Jeung Pinsa, Nya. oge Ica. Ai kahoyong mah ieu teh ngariung deui. Iya. Kumpul di sarereanya gitu. Ngan berhubung dengan kesibukan masing-masing. Tah eta bener.
Jadi orang saya we kieu ritualna eta. Mungkin ngirangan sok sanaos olahraga tapi pangen hari hubungan secara keluarga mah tetap nganteng. Iya, teu putus eta mah teu putus. Namun kehalangan ku situasi kakeperyogian aranjeunna masing-masing. Sok sanaos panganten ieu ala kadar anu aya mudah-mudahan bae janten cukang lantaranna nya istilahna nambi majeng atana pi persaudaraan keluargana langkung erat panganten eta nu di Malahan mah aya keneh tuh nu kaliwat. Naon Aya naon? keneh nu kaliwat titin naon. Oh bener deden naonnya. Deden. Seueur keneh. Seueur kru teh seueur gitu lainnya gitu. Ya. Sok atulah di kawitan. Suang kawitan bae panganten ala kadarna nya tadi getos diucapkeun kahiji ngabilujengkeun lah. Bilang kala anu ka sataun pamudah-mudahan langkung majengnya langkung ningkat panganten langkung berkembang atuh ka rekan-rekan penggemarna mudah-mudahan ulang bosen nya ngabilujengkeun nganuhunkeun kana dukunganna mudah-mudahan be panganten janten sarehat hiji urang buntang kana asihna Gusti urang yang baik kana pangijabahna sairing ku niat dumagi urang sadayana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nakdirkeun sareng ngabulkeun soalna naon sekecil apapun niatna syukuran yakin 1000 kali yakin panginten Allah ngijabah kana pamaksadana nah amin Mudah-mudahan tontonan pitune ieu teh sing janten tuntunan. Eta bener Kang Yus bener. Atur nuhun kanu setia gitu mengikuti. Karena dukungan anaknya ti rekan-rekan penggemar gitu. Ya, Karena komenna. atuh teh hilang panginten nambihan ka khusus ka kruna oge ka hiji sing sarehatnya Amin. Paranjang Yuswa arageun rezekina urang berlindung panginten ka Allah kalepatan da urang masa dayana ge hiji hamba anu teu luput tina kalepatan urang neda tawakuf hapunten ka Allah Subhanahu wa taala tos kalangkung atuh ayeuna urang berlindung mohon kasalamatan ti dinten ayeuna pabayun urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan segala pamaksadanana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa maulana Muhammad wa salim wa radhiyallahu tabaraka rabbana wa ta'ala wa sahabati Rasulillah ajmain. Amin. Ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ya maulana ya ma'bud. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan taqiyyim wa majida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika sultanik wa sajid Allahumma anta salam wa minka salam wa salam wa adkhilna jannata darussalam tabarok rabbana ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inni a'udzubika min syarri wa min Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijabah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga sok. Tiup lilin lah tuluy nyanyi atuh. Nyanyi. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday dunia Sunda. Ya tuh orang ek niup ya cek lah. Lilin ya. Lain, eta ditiup di sedot beta. Ngor juga disedot. Potong kuena tuh sok Iya, potong pesona. kuena. Atau mau aya sensor.
Lain eta. Kami langsung Di kumaha eta murakna atuh. Sabaraha urang ya. Ngadi sabaraha urang. Bagi seperempat. Loba. 8 bener 11 sewang ya. Sabelah ewang. Wi, Aduh. bagi wi, dibagi wi. Dibagi. Bingung sudah ngabagiin aja ku. Sok tadi. Gas, mending kena sagegel ewang atuh. Geusnya mending dikiokeun Tah, bae. gitu. Ya, nyopotan. Aduh. Ya kue ulang tahun. Ulang Yang tahun. hiji. Luar biasa. Tapi ulah ningali kue. Nah, urang mah ningali demi kamajuanana we gitu. Ibu ketu mam kue. Mam kue ulang tahun Bae Ibu. nyelapnya teh poro. Bapak kan. Ada bunga coklat namanya wi. Deng. Lapar pan. Dia timbang geus dibuka tah. Lakin dipapaikeun ieu mah dalapat gitu. Awas ya ningali. Waduh. Aya tilu deui itu Kena sok we top we. Karunya teuing Mak atuh mana pot teh. Sok makan. Yuk. Mimpi apa tuh nama? Sok makan bismillahirrahmanirrahim. Wat. Apa? Dek. Ya. Kue nak. Mana? Nah, iya kuena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neme dina raraga mieling milangkala Tunil Sunda Channel parantos rengse diselenggarakeun kalayan ala kadarnanya. Tah ayeuna parantos rabadana ngarengsekeunana tinggal panginten saur paripaosna nama ngahijikeun atanapi ngahijikeun niat ngamajengkeun dina Tunil Sunda ieu. Ku kituna panginten simkuring sareng kru saparakanca ieu ngahaturkeun nuhun lah kana pendukung bantosanana sagala rupina. Hatur nuhun, mudah-mudahan janten kasayanana. Oge simkuring sareng sakru ieu tuleh ngantos saran kritik demi kamajengan panganten kitunya demi kamajengan ti Tunil Sunda sakitu anu kapihatur diantos Hilap anu can subscribe, like, Subscribe we tanya. Itu share. terus mohon tak itu neme di kersana Pak Ketua pangintenan gitu mangga Kang tadi sok pilih aya naon udah didugikeun Tapi simkuring mah panginten atur nuhun lah ka sadaya penggemar Tunil Sunda Channel berkat dorongan motivasina itu terus kritik-kritikna gitu malahan eta nu diantasnya nah leres demi kamajengan Tunil Sunda Channel sakitu panginten. Ayo, sore. ayo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.